Assalamualaikum Pak Kadus. Assalamualaikum warahmatullahi. Pak Kadus santai yang mana? Tuh Bapak Pak Kadus. Pak. Geuni ngorakeun Pak Kadus teh. No. Bencong kebon awi. Heh sia sarua hejo jeung kebon awi tuh. Mane pas bajuna hejo-hejo. Heeh. Gusti teh. Bari cenah cok Bang Piai MC nya kuat ngaraleut cenah ibu-ibu di kebon awi ya eta teh jelema. Teng jelema teng simet. Mendingan lewat di kebon awi. Kurang yang dipetih lah di demo ibu-ibu cina. Yuk MC nasi dakep dah mana tuh nyaho. Pir aku tuh nyaho cina. Telepon gitu nyaan. Oh itu kan naranyakan doang lah. Nyalain mal kira-kira. Nges datang si dakep mah minta foto balik weh. Kugu lo bana-bana gitu nyanyanya. Emang orang minta foto weh kau orang emang orang artis. Lain. Mau nih soal cantik gitu mah. Dan mun aing minta foto teh bersyukur teh hideung. Hah? Bersyukur. Nya tarolah minta foto ge urang mah sabar lah manehna mah beungeut temnipin nu. Eta teh urang teh nikahkeun atawa kumaha ieu Bapak Haji? Nya nikahkeun piraku megatkeun teh hideung. Nya heuh maksudna nyunatan apa nikahkeun gitu. Emang kamari urang manggung di Purwakarta batur dina nikah urang dina pepegatan. Piraku teuing sia. Pegatan atawa aras urus surat cerai urang nyanyi ngagitek we. Uyuhan teh ditalimpungan batur ge sia. Panganten mana panganten? Aya panganten? Ke mana? Balik. Balik apanya? Imahna sih temannya balik. Ke mana? Belurah. Kaditu. Kaditu. Oh. Ngarak. Oh. No sih. Nyao. Yes. Jadi nyata turunan. On, akem nurun. Kaditu ngke. Nyengke tama mungkis arek-arek pampang derina. Nyancana naon turun mah naik rangsak meren. Kedepan lah di panggung lah ya. Salabar. Salah barpisan orang dia banyak alhamdulillah. Balah ke. Sakit teh sawareh darari sarung anu sawareh baralik cenah. Baralik. Tadi nama anu haja teh nuar awi. Pirang teh. Dua truk cenah datang oge ibu-ibu hungkul. Gusti. Pak Kadus nuhun nya tos ngundang akeum. Nuhun Pak Kadus Gusti. Nya Pak Kadus sing lancar hajatna. Amin ya Allah. Alhamdulillah tuh aing nangkap bencong mah hujan ieu. Heeh kamari ya nya. Akang kan ngabaso di dinya neng nungguan mana ya. Cek tukang baso kamari mah hujan wae a cenah pisti beurang nepi ka rek magrib hujan wae ngerecek wae. Hayana mah alhamdulillah geuning penter cenah kitu. Oh emang bencong mah mah hawa panas. Oh jadi hujan teh eueuh meureun. Eueuh heleh pokona mah teduh ge datang bencong mah marang. Oh sarieun teu duo geuning. Oh ya urang kan pernah jadi pawang hujan. Oh mari jadi pawang hujan set bareto mah guguru mane kuat ka tujuh gunung. Jadi pawang hujan teh. Oh balik-balik nyarada gelo si karak cager ieu. Dekat aek aya. Cek sakarak cager. Cek urang. Asih gelo kene. Teu hideung mun teu gelo aing tepi duiteun. Ya heuh sih kitu mah. Kamari ge corona jadi lalaki unu mere duit ah. Pinaku aya oge. Buset 2 tahun unu hajat unu nanggap dakap aing ngangkleung. Alhamdulillah pan imah ge kacokot deui. Teu kasetoran bareng. Teu kasetoran. Yes mah. Lain asa muka warung kemari corona. Hah? Lain muka warung. Kurang lah warung naon? Warung. Apaan bangkrut? Nya tuh udah meli kopi, kurma tebang kopi 3.000 di hutang. Hutang namanya 15.000 mah. Beak modalna oge nya. Heeh. Gusti teh. Oke, ngamodalan lalaki. Naon sih ngamodalan lalaki? Lalaki salah ke urang nu ayeuna mah kreditan. Manya salah ke kredit sia teh? Heeh, aya mana nyokot di Lazada. Bisa mayar pakai Lazada pay letter beran. Usti teh. Lalaki model ku mah nyokot di Lazada. Aya dangan terus selalu swipe ayo dipoto di Lazada mah mending kaset. Datang mah renyon. Pira ku teh ulah sok ngomong kitu ke ibu-ibu narerutan di mesin lalaki di Lazada. Ulah pamali urang mah heureuy. Heureuy. Namun aya mah kajeuh. Usti teh. Panganten mudah-mudahan jadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Langgeng sampai kakek nenek ya. Amin eta nu paling penting mah. Heeh, ke rumah sidakem salakina nu ti heula mah kabur da peda nyahun urang Ki Ihna Nangtung. Aduh sia mah. Eta sia Ki Ihna Nangtung keneh wae. Heeh. Si nagog-nagog atuh neng apa. Buset aing keur ge nagog kuat nyangsar. Ya kembahe nyangsar ya tuh harupan salaki mah ulah kos kitu sia teh. Beneran sia urang Pak Karus Ki Nako kurang menikmati nyarut ke ubin. Coba paragakeun nagogna kumaha? Hah? Coba paragakeun nagogna. Ya awa ayana mah geus di setrika. Oh geus di setrika awa? Oh biasa ya awa wera kita masuk loba pagelang ngararambay. Oh ini teh kabel? Oh aduh. Atau lain ditek-tek sama kabel teh. Beakeun atuk teh usia. Oh Gusti hajatan nih alhamdulillah arariuhnya. Arariuh. Ya sing pokoknya mah sing rame lah. Pak Kadus nyamani abong mani teu nyawer pisan mah. Mun nya. Tadi akan karena asup aja ge mun asa di kaum tilu. Bogoh urang nepi ka dieu ge cenah nya cocok Pak Haji teh anu nganterkeun akem ka dieu. Tenang kem Pak Kadus santa mah geus nyiapkeun cenah arek ngongkorongan maneh. Oh ngongkorongan duit ya. Ngongkorongan awi. Ai sugan teh duit.
Kaomongan, cek lagi kaomongan di dite. Kaomongan. Muhun. Oh, lamun tepa omongan, namu lagi nanggap. Ya, saya nurek nanggap mana lah. Bu, matanya rasa omong-omong. Nyobong bu, resepan orang bu, daripada artis TV mendingan bencong. Ayah bejana, tadi nanya ke Hakang. Gening job sidaka main mahal sih, emang jomannya barang Hakam. Eh, Pak Kadus mah tuh 15 juta tenawar pisan. 15 juta cuman? 15 juta. Oh, lo gede gini. Oh, iyalah. Oh, Aisyah. Saya kemarin masih pasti tilu kan, ini kita 15 juta kok, saya terus terima 15 juta, main 15 juta. 15 juta? Alus gede. Oh, dua mingguan. Oh, mesti lele-lele tuh yang terhidam. Hanya nama-nama tadi, Pak Kadus nak bencong 15 juta. Nyusuga nak yang padahal kereh nate. Gusti. Pengen lagu apa? Sok, mimitian yang lagu nawa. Ayo, yang pertama, lagu yang pertama. Ayo lari cing wae, tadi mana nih yang sidakem? Ayo sok, cing wae sok. Hah? Apa? Nanti teh. Dua lelaki, dua naon? Dua lelaki. Tisaha. Hah, dua banci. Eta naon maksudna hiji banci mah? Oh, da mana ge banci? Itu da mah lelaki. Bedana teh dangdan ieu mah. Dua lelaki. Meli ayeuna sia teh tos ya. Si mah ulah. Alah hayu mana bae geluh ya. Enggak usah, enggak usah. Ulah ulah era ulah teh ini. Hah? Ulah. Resep bolong. Engke mun kepepet karak daek. Tuh si Arama ge geus diwarnaan tadi mah kega. Jadi dua emang model laki itu sih cuma lo. Jadi. Oke, bentar ya mau nyocokin nada dulu. Ayo, silakan. Tepuk tangan dulu dong buat Bintang Karisma. Diri nandangan kasiksa gerinya pikir hangalan leu suaranya mungkin jika kuda siapa hareng dibawa isu ucia menikah abang baru untahnya. Horeng mi cinta nu sama asa kualang kaya anjanu jadi rebutan ya Allah berat ya antara dua sami-sami mi cinta kadiri selira mangga yang punya dua lelaki sor apa yuk mangga teteh saya mangga dipersilakan keluarga besar yang punya haja nugadus seragaman mangga nugadus seragaman. Dan halangkannya dua lelaki Mama Haji. Ayo tadi ah. Anjen lelaki. Ambil kamu satu. Kuring ma banci. Awas. Ya, nyanyi lo lah saya nyanyi. Itu goyang wani sama. Menjadi thank you.
keluarga besar mana ini? Rombongan gadis cinta. Ayo sini dong. Yang punya dua laki. Siap, naik KPBNDA.